La ilaha illallah wahdahu la syarikalah syahadatan tamtang fatihu bihal aghlaq wa tankashifu bihal akhlaq wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu khairul khalqihi alal itlaq sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi salatan wa salaman daimain ila yaumil talaq amma ba'd. Faqad qala Allahu azza min qail a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dzakarallaha katsiran. Wa qala aidan qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dzunubakum wallahu ghafurur rahim. Papayunan para asatid, para kiai, para alumni pondok pesantren Nailul Muna, papayunan para hadirin, para sepuh, para pemuda, mudah-mudahan kurang kumpul dina ieu patempatan teu aya sanes ngahubungkeun batin urang jeung jalma-jalma nu dicintai ku Allah. Imamna Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mudah-mudahan ya, kumpulna urang dina ieu patempatan teu aya sanes nejak maulid haulan Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Ieu urang sadaya meunang rahmat ti Allah Subhanahu wa taala. Di dieu rek ngabahas tentang pentingna urang punya ikatan, punya hubungan jeung para wali. Pentingna urang punya ikatan, punya hubungan jeung para guru. Allah ngandika dina Al-Qur'an, idz qala li sahibihi la tahzan innallaha ma'ana. Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ketika anjeunana dikejar ku orang-orang kafir musyrikin, difitnah ku orang kafir musyrikin, bahkan rek dibunuh Kangjeng Nabi, sehingga Allah Subhanahu wa taala itu memerintahkan para sahabat Nabi untuk berhijrah ke Madinah pikeun nyalametkeun agama tina fitnah. Sampai akhirnya Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam anjeunna mendapatkan perintah ti Allah Subhanahu wa taala untuk berhijrah disertai ku Abu Bakrin Siddiq radhiyallahu anhu. Itu Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu anjeunna berangkat hijrah jeung Kangjeng Nabi. Sampai Nabi ka Gunung Sur. Tidinya Nabi jeung Abu Bakar Siddiq linggi nginep di Gunung Sur, di Gua Sur itu sekitar 3 hari 3 malam. Nabi di situ jeung Abu Bakar Siddiq. Nah, Nabi dikejar ke orang kafir musyrikin. Orang kafir musyrikin ngulikeun hiji jalma ngaranna Alqamah bin Kurzin. Alqamah bin Kurzin masuk Islam akhirna mah. Ketika perang Mekah, Fathu Makkah, anjeunna masuk Islam. Alqamah bin Kurzin itu anjeunna seorang pelacak. Jadi lain anjing deui baheula pelacak teh jelema. Nu ngalacak suku Rasul nepi ka mana lompatna dilacak terus. Nah, ketika sampai ka Gua Sur, ceuk Alqamah tapak Muhammad nepi ka dieu. Teu aya deui teh aya tapak, geus nepi ka dieu. Ngan mungkin wae da Muhammad da bisa wae, mungkin wae Muhammad mah kos baheula Nabi Isa kan kosna baheula Isa. Bejana kan diangkat no, bisa hiber ka langit, diangkat ka langit. Tah juga oge Musa oge ku pangeranna juga diangkat ka langit. Da tapakna kur nepi ka dieu. Tah itu Kangjeng Rasul padahal Rasul aya di gua. Harita orang-orang kafir di hadeupeun gua. Ngan orang-orang kafir teh nyangka aya Nabi di dinya. Ternyata orang nu dikejar ku maranehanna teh ternyata aya di jero gua. Itu Abu Bakar Siddiq
menceritakan lamun orang kafir ningali saha ningali ti hana pikir maka bakal katingali sampean Abu Bakar Siddiq sampean Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, Allah Subhanahu wa taala bikin ngajaga Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tina kejaran orang-orang kafir itu aja Allah teu butuh benteng nu gede, teu butuh benteng anu kuat, teu butuh beton, teu butuh nanaon. Tapi Allah Subhanahu wa taala hanya ngajaga Kangjeng Nabi Muhammad bibaitil ankabut, kuramat lancah. Al-Qur'an meningakeun wa inna auhanal buyut labaitul ankabut. Panglemah-lemahna imah teh lemah lancah nan imah panglemah-lemahna imah lancah. Jadi Allah Subhanahu wa taala ngabenteng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam jeung Abu Bakar Siddiq tina kejaran orang-orang kafir itu ku hiji bangunan anu sangat lemah. Lamun kadu paku angin bisa hancur. Nah, terus Allah Subhanahu wa taala ngirim dua pasang merpati. Nah, di situ dua pasang merpati eta hinggap di dinya, ngenog di dinya, nyayang di dinya, teras ngenog di dinya. Nah, dua-duana oge makhluk lemah. Lain makhluk anu kuat. Nah, maka bisa diambil pelajaran di dieu para hadirin bahwa kelemahan itu terdapat kekuatan. Dina kelemahan terdapat kekuatan. Dalam kondisi orang lemah, di situ terdapat kekuatan anu dahsyat. Di situ terdapat kekuatan anu nembus. Dalam kondisi orang teu boga duit, di situ kekuatan anu bisa tembus ke Allah Subhanahu wa taala. Dalam kondisi orang teraniaya, di situ terdapat kekuatan anu luar biasa. Walaqad nasarakumullahu bi badrin wa antum adillah. Allah Subhanahu wa taala nolongan ka aranjeun kabeh wahai sahabat Nabi. Wa antum adillah. Dalam kondisi aranjeun kabeh itu hina, merasa lemah. Ketika orang hatena merasa lemah, di situ bakal terdapat pertolongan ti Allah Subhanahu wa taala, nusrah minallah. Maka kade para hadirin ye, kondisi orang teu boga duit kudu leuwih pede. Tibatan orang keur boga duit. Bisa kitu tuh. Dalam kondisi orang teu boga duit, dalam kondisi orang teu boga naon-naon, rek ngabangun kudu leuwih pede. Iya bener. Di mana orang rek ngabangun imah, rek ngabangun pasantren, rek ngabangun wae, naon wae. Dalam kondisi orang teu boga duit, itu kudu leuwih pede. Kudu leuwih percaya diri daripada dalam kondisi orang boga duit. Naon sababna? Sabab lamun urang keur boga duit, hate mengkoana kana duit. Lamun urang keur teu boga duit, hate mengkoana ka Allah. Ieu diuji. Simkuring Bapak lain lah, ngobrol eta lain sakadar cerita. Praktekna seperti gitu. Bener. Kondisi orang teu boga duit itu bener-bener lebih dekat dengan pertolongan ti Allah Subhanahu wa taala. Lebih dekat jeung bantuan Allah. Lebih dekat jeung perhatian Allah. Lebih dekat jeung kudrohna Allah Subhanahu wa taala. Memang seperti itu. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam Allah Subhanahu wa taala dijaga dengan perkara anu lemah, dengan bangunan anu lemah supaya naon? Ieu teh Allah Subhanahu wa taala keur ngadidik Nabi. Supaya Nabi benar-benar percaya. Supaya Nabi benar-benar sikoh. Supaya Nabi benar-benar yakin terhadap Allah Subhanahu wa taala. Maka dalam kondisi seperti itu Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu katingali gelisah. Ketika datang orang-orang kafir menghampiri gua, itu Abu Bakar Siddiq dalam kondisi gelisah anjeunana. Khawatir anjeunana, tapi kade lain khawatir ala nafsi. Abu Bakar itu makhofa ala nafsi, anjeunna teu sieun kana untuk kana dirina. Teu sieun kana bahaya anu menimpa kana dirina. Mun anjeunna katewa ku orang-orang kafir terus dibunuh geus teu jadi masalah, tapi Nabi tidak bisa.
Nah, Abu Bakar Siddiq khofala ala sahibihi. Anjeunna takut, khawatir ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ketika dalam kondisi Abu Bakar Siddiq khawatir, Abu Bakar Siddiq katingali sieun, Abu Bakar Siddiq katingali gelisah, kumaha ceuk Nabi? Il qala li sahibihi la tahzan innallaha ma'ana. Nabi berkata ke sahabatna, saha Abu Bakar Siddiq, la tahzan innallaha ma'ana. Anjeun wahai Abu Bakar, tong gelisah, tong sieun, tong takut. Innallaha ma'ana, karena Allah bersama kami ceuk Nabi. Ya dina ibarat latu sohi, ilqola li sohibihi, ya, ilqola li sohibihi. Ketika Nabi berkata ke sahabatna, kok kenapa Allah mentabir ilqola li sohibihi? Allah tengah ibaratkan ke ilqola li Abi Bakar atau ilqola li qoribihi, berkata kepada orang yang dekat jeung Nabi, atau ilqola li akhihi, atau ilqola naon pokokna mah, tapi ku Allah dikatakan ilqola li sohibihi. Di antara kalimat anu nuduhkeun kana makna orang dekat kan banyak, sohib, qorib, mulazim dan sebagainya. Tapi Allah mengatakan ilqola li sohibihi. Nah, bahwa ya isyarat para hadirin bahwa suhbah, persahabatan, perkumpulan jeung jalma dengan adanya sebuah percintaan. As-suhbatu la taqumu bidunil mahabbah. Makna suhbah, makna persahabatan, moal bisa nangtung, moal bisa berdiri bidunil mahabbati, tanpa adanya sebuah percintaan. Abu Bakar Siddiq itu anjeunna dikatakan sahabat Nabi. Naon sababna? Karena di antara sahabat-sahabat Nabi nu paling cinta ka Nabi adalah Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Maka kalimat sohibihi dinaskan ku Allah Subhanahu wa taala kepada Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Padahal untuk Allah bisa memilih lapad-lapad anu sejen untuk takbir terhadap Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Tapi ku Allah dipilih idqala li sahibihi, Allah mengisyaratkan karena sebuah suhbah. Jeung Allah mengisyaratkan karena sebuah faidah daripada suhbah, bahwa persahabatan itu persahabatan dengan orang-orang yang dicintai Allah, persahabatan dengan orang-orang yang dekat dengan Allah, persahabatan jeung jalma-jalma nu cinta ke Allah Subhanahu wa taala, eta teh bisa nganapikeun, eta bisa ngahilangkeun, eta bisa menghancurkan karena rasa gelisah, rasa bingung nu aya dina hate urang. Ya, ujian paling gede teh bingung sabenerna, lain teu boga duit. Ujian umat manusia ieu bingung. Nah, para ulama, para arifin nguningakeun ayana ham dina hate eta teh merupakan uqubatun an ghaflatillah. Ayana ujian bingung dina hate eta merupakan ukubah, siksaan tina poho ti Allah. Lamun cara jelema hatena poho ti Allah, pasti ku Allah Subhanahu wa taala diukubah, dihukum dengan sebuah kebingungan. Ya. Lain masalah teu boga duit, bingung nah nu jadi ujian mah. Enak orang teu boga duit no problem, teu jadi masalah. Lamun hate urangna naon? Bunga, teu bingung. Memang masalah teu, urang teu boga duit tapi hate bunga. Teu jadi masalah. Ngan di mana hate urang bingung, teu boga duit ke jadi masalah. Tah ieu para hadirin penting. Tak untuk membuang kabingung urang supaya leungit rasa bingung dina hate urang. Di mana orang hayang leungit rasa bingung, hayang leungit rasa gelisah, hayang leungit rasa susah dina hate urang, maka naon? Urang kudu daek suhbah, bersahabat jeung jalma-jalma nu dicintai ku Allah. Jeung jalma-jalma nu deukeut jeung Allah. Jeung jalma-jalma anu la khaufun alaihim walahum yahzanun. Itu isyarat akadinya. Maka bahkan Allah Subhanahu wa taala
mengatakan innallaha ma'ana di Al-Qur'an. Karena naon sababna? Pangna moal aya rasa hazan, moal aya bingung, moal aya susah dina hate. Ketika jalma bersahabat jeung jalma-jalma nu dicintai ku Allah Subhanahu wa taala, karena Nabi mengatakan itu diibaratkan di Al-Qur'an, dihikayatin di Al-Qur'an, innallaha ma'ana, karena Allah itu bersama kami. Nabi itu kan jalma nu ditulung ku Allah. Nabi itu jelma anu teu pernah lepas ti Allah. Mendapatkan sirrul ma'iyah, rahasia kebersamaan jeung Gusti Allah. Apakah jelma anu babarengan jeung Gusti Allah dihinakeun? Wah bisa. Tinggal di Habib Rizik. Wah dihujat ku ribuan jelma tetep. Da jelma nu ma Allah. Jelma anu babarengan jeung Gusti Allah. Jelma dibela ku Allah, jelma dibantu ku Allah, teu bisa dihinakeun. Apakah bisa dihancurkan? Tidak bisa. Apakah bisa digulingkan? Tidak bisa. Innallaha ma'ana. Ketika jelma mendapatkan ma'iyah, kebersamaan dengan Allah Subhanahu wa taala, maka orang tersebut tidak akan bisa dihinakan. Moal bisa dihina. Jelma nu babarengan jeung Allah moal hina. Jelma nu babarengan jeung Allah moal sangsara. Jalma nu barengan jeung Allah moal malarat. Jalma nu barengan jeung Allah Subhanahu wa taala moal cilaka. Jalma nu barengan jeung Allah moal susah. Jalma nu barengan jeung Allah moal gelisah. Jalma nu barengan jeung Allah moal bingung. Jeung jalma nu barengan jeung Allah moal kaduhung. Innallaha ma'ana. Maka para hadirin, di mana urang hayang menang sirrul ma'iyah, hayang menang kebersamaan jeung Allah Subhanahu wa taala, maka urang kudu daek suhbah, daek bersahabat, daek babarengan, daek kukumpulan jeung jalma-jalma nu deukeut jeung Gusti Allah. Ya ingat para hadirin, Nabi jeung para wali itu, Nabi itu kan pintuna Gusti Allah. Nabi teh pantona Gusti Allah. Al Imam Ahmad bin Ajibah dina kitab Bahrul Madid nguningakeun syarah tafsir fi tafsiril Qur'anil Majid 8 jilid. Itu nguningakeun tentang tafsir Al-Qur'an dengan tafsir isyarah. Aya tafsir umumna, aya tafsir isyarina, tafsir isyarah. Ajaran nguningakeun kieu, an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam babul hadrati wa hijabuha. Jadi Kangjeng Nabi itu adalah pintu na Gusti Allah jeung hijab na Gusti Allah. Nah, pintu nisbat kasaha, hijab nisbat kasaha. Ari Kangjeng Nabi Muhammad hijab na Gusti Allah teh nisbat ka jalma nu teu percaya ka Nabi Muhammad. Nisbat ka jalma nu teu cinta ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, ari pintu na Gusti Allah itu nisbat ka jalma anu cinta ka Kangjeng Nabi Muhammad. Ahmad bin Ajibah nguningakeun faman ata min babihi. Barang siapa orang anu datang ke Allah Subhanahu wa taala min babihi melalui pintuna Nabi Muhammad. Bimahabbatihi wa mutaba'atihi, dengan cinta ka Nabi Muhammad, mengikuti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nala bikulli maksud. Maka orang tersebut akan meraih segala sesuatu nu dimaksud ku manehanana min umuri dunia au umuril akhirah, baik urusan dunia ataupun urusan akhirat. Tapi waman tanakkaba anhu ay waman a'radu anhu, jelma berpaling ti Kangjeng Nabi Muhammad, jalma teu cinta ka Kangjeng Nabi Muhammad, jalma teu seneng ka Kangjeng Nabi Muhammad, fahuwa matrud, mangka eta jelma teh ditolak tina pintuna Allah Subhanahu wa taala. Ingat para hadirin, di mana orang hayang beunghar, maka gudangna kabeungharan aya di Allah. Di mana orang hayang mulia, gudangna kamuliaan aya di Allah. Di mana orang hayang bahagia, gudangna kebahagiaan aya di Allah. Di mana orang hayang salamet, gudangna kasalamatan aya di Gusti Allah. Urusan dunia, urusan akhirat, gudangna aya di saha? Aya di Allah. Pintuna saha? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, maka barang siapa
Orang yang masuk pintu Nabi Muhammad datang ke Allah Subhanahu wa taala dengan melalui pintu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka akan mengambil, akan mendapatkan segala sesuatu nu aya di Allah Subhanahu wa taala. Nu aya itu tergantung di mana orang sering masuk ke pintu tersebut. Awas, sering masuk ke pintu tersebut, masuk karena gudang na Gusti Allah, maka orang akan mendapatkan segala sesuatu nu aya di Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu kapungkurnya. Utsman bin Hunayf bercerita, kunna ma'an Nabi sallallahu alaihi wasallam idh ja'ahu rajulun a'ma. Utsman bin Hunayf bercerita, kaula kerjeng Nabi. Torojol aya jalma anu buta. Datang ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, faqalalah. Cek nu buta ka Nabi kieu, ya Rasulullah, ud'ullaha li an yu'afiyani. Coba anjeun teh atuh ngadua ka Gusti Allah li jang kaula. An yu'afiyani supaya Allah Subhanahu wa taala naon nyageurkeun kana panon kaula. Supaya Allah nyageurkeun ka kaula. Nah, maka cek Nabi sallallahu alaihi wasallam, lamun cara anjeun lamun anjeun didoakeun ku kaula nah harek ayeuna tarek engke wae. Mending kelah sabar heula cek Nabi. Cek nu buta kaula lain teu sabar ya Rasulullah. Tapi kaula hayang didoakeun ayeuna. Nah, itu Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam apakah ngadoakeun? Henteu. Tapi Nabi sallallahu alaihi wasallam anjeunna memberikan sebuah praktek amal nu kudu dilaksanakeun ku eta jalma. Nah, lo kenapa Nabi teu ngadoakeun? Tapi malah Nabi mere amalan anu kudu dilaksanakeun ku nu buta tersebut. Supaya ngajadikeun sabab wasilah cager panon manehanana. Karena lamun ku Nabi didoakeun para hadirin, maka gudang tersebut, harta karun tersebut itu hanya bisa dirasakan ku orang nu di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam. Orang umat anu mutaakhir, anu teu pernah nyaksikeun ka Nabi itu tidak akan bisa mendapatkan dan tidak akan bisa mengambil manfaat daripada harta karun tersebut. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam mengabadikan harta karun ini supaya umat sabadana nu teu pernah nyaksikeun Nabi, nu teu pernah ningali ka Nabi itu bisa mengamalkan gudang tersebut. Bisa mendapatkan manfaat daripada gudang tersebut. Bisa mendapatkan manfaat daripada harta karun tersebut. Ku Nabi diabadikeun sampai sekarang. Cek Nabi kieu nya i'til midoah. Jung anjeun datang ke tempat wudu. Tawaddo wa ahsin wudu'ak. Terus anjeun wudu, tangke beres wudu sing alus wuduna. Yani wudu anu memenuhi kana syarat rukun jeung adab-adabanana. Nah terus cek Nabi summa sholli rakaatain. Terus anjeun salat 2 rakaat. Nah summa tad'u bihadzal du'a, di mana anjeun geus beres salat 2 rakaat ngadua ku ieu doa cek Nabi. Allahumma inni as'aluka binabiyyika Muhammadin nabiyyir rahmah. Ya Muhammad, ya Rasulullah, inni atawassalu bika ila rabbika an yu'afiyani. Cuma gitu. Akhirnya berarti eta si nubuta langsung datang ke tempat wudu. Wudu anu sampurna, beres wudu langsung salat 2 rakaat. Beres salat 2 rakaat ngadua ku doa nu tadi. Allahumma inni as'aluka binabiyyika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyyir rahmah. Ya Muhammad, ya Rasulullah, inni atawassalu bika ila rabbika an yu'afiyani. Beres ngadoa langsung harita kene matana terbuka. Teu ngadaguan jam-jaman. Teu ngadaguan menit-menitan. Beres ngadoa langsung harita kene dibukakeun panonna ku Allah Subhanahu wa taala. Brai panonna bisa ningali dua-duana. Maka datang ka Kangjeng Nabi Muhammad. Nabi Muhammad keur ngobrol keneh jeung Utsman bin Hunayf. Itu kaget Utsman bin Hunayf datang menghampiri orang buta dengan mata yang sudah terbuka.
Ya non ya. Datang melalui pintu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Teu datang ke dokter untuk dioperasi mata nah henteu. Tapi datang ke Rasul melalui pintu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dibukakeun matana ku Allah. Bayangkeun tinggal. Utsman bin Hunayf menyaksikan kejadian anu kadua kali anu berkaitan jeung ieu doa. Di zaman Utsman bin Affan radhiyallahu anhu datang jalema ka Utsman bin Affan fi hajatin lah, boga pangabutuh ka Utsman bin Affan. Itu berulang-ulang datang ke Utsman bin Affan meunana rek proposal meunana. Da ka pamarentah biasa nya. Ka Amirul Mukminin datang ngasongkeun proposal boga pangabutuh manehna. Itu datang berulang-ulang ke Amirul Mukminin Utsman bin Affan. Nah pangabutuhna dicuekeun, teu dipedulikeun ku Utsman bin Affan. Tiap datang teu diliun, teu ditingali, teu dipilari. Tiap datang dicuekeun, tiap datang dicuekeun. Sampai akhirnya manehna keluar dalam kondisi dalam keadaan anu hatena gelisah, hatena bingung. Pasang rok papangi jeung Utsman bin Hunayf. Utsman bin Hunayf mah aya naon bingung gitu. Cek eta si jalma, kaula teh geus datang-datang berulang-ulang datang ka Utsman bin Affan dalam kondisi kaula boga pangabutuh tapi pangabutuh kaula dicuekeun bae ku Utsman bin Affan. Teu dipedulikeun, teu ditingali. Oh, cek Utsman bin Hunayf ya tuh. Ya, kaula boga jimat ti Rasul. Kaula boga harta karun ti Rasul, amalkeun ku anjeun. Mah anjeun datang ke tempat wudu sing sampurna, terus beres wudu salat 2 rakaat. Geus salat 2 rakaat, karak anjeun ngadua. Tah doana kieu ye. Allahumma inni as'aluka binabiyyika Muhammadin nabiyyir rahmah. Ya Muhammad, ya Rasulullah, inni as'aluka inni atawassalu bika ila rabbika fi hajati liyaqdiyaha. Itunya. Fi hajati dina pangabutuh kaula. Sok datangan ka Gusti Allah melalui pintu Rasulullah. Akhirna kumaha eta jelema langsung lompat ke tempat wudu. Wudu nu sampurna, beres wudu teras salat 2 rakaat. Beres salat 2 rakaat langsung harita kene anjeunna ngadua kudu anu tadi. Allahumma inni as'aluka binabiyika Muhammadin nabiyyir rahmah ya Muhammad ya Rasulullah inni as'aluka inni atawassalu bika ila rabbika fi hajati liyaqdiyah. Akhirnya beres ngadua lompat deui ka Utsman bin Affan. Langsung harita kene teu ngadaguan diisukankeun langsung lompat ka Utsman bin Affan harita kene. Barang pas datang ka pantonya Pak Utsman bin Affan cek tukang penjaga pintu anjeun reka mana? Kuring reka Utsman bin Affan. Aya naon boga pangabutuh. Hayu dianteur ku kaula. Dianteur langsung ku penjaga pintu diasongkeun ka Utsman bin Affan. Ya hadar rajul yuriduk fi hajatin lah. Ya si lalaki butuh ka anjeun cenah boga pangabutuh. Cek Utsman bin Affan ka dieu. Adi deketkeun ka kaula. Ieu anu datang samemehna berulang-ulang teu pernah ditinggali ku Utsman bin Affan. Teu pernah disambut ku Utsman bin Affan. Teu pernah dipanggil ku Utsman bin Affan ka dieu deket henteu. Tapi setelah datang ka Rasul langsung dipanggil ku Utsman bin Affan ka dieu. Akhirnya datang mendekati Utsman bin Affan, boga pangabutuhna untuk sebutkeun ka kaula. Disebutkeun pangabutuhna langsung harita ke dicumponan ku Utsman bin Affan. Utsman bin Affan di mana anjeun rek di mana anjeun boga pangabutuh tong dikekeun datang deui ka kaula buru-buru. Coba eta. Anu ieu berulang-ulang datang ke Utsman bin Affan dicuekeun, teu dipilari ku Utsman bin Affan. Tapi ketika datang melalui pintu Rasulullah, Utsman bin Affan geus teu bisa kumaha, langsung harita keneh dicumponan pangabutuhna ku Utsman bin Affan. Karena kada ieu tong disia-siakeun harta karun ku urang para hadirin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aya hiji lalaki datang ka Abdul Malik. Datang ka Abdul Malik. Dicabak beuteungna ku Abdul Malik. Ternyata berapa si cabak dina beuteungna aya penyakit Dubailah. Penyakit Dubailah itu penyakit cenang di jero beuteung anu itu jarang jelema anu bisa salamet tina penyakit tersebut. Rata-rata maot ku eta penyakit jelema. Kaget Abdul Malik. Cak Abdul Malik, beuteung anjeun aya penyakit. Penyakit naon? Dubailah, penyakit berbahaya. Cek eta lalaki, bener. Anjeunna dokter biasa nyaho. Karena ieu beuteung anjeun aya penyakit Dubailah. Cek anjeunna pakuburan Rasul belah mana?
Jadi diarahkan pukulan Rasul langsung harita teh patawajjah ila Rasul, langsung madep ka Rasul harita kene. Cek anjeunna kumaha? Allahumma inni as'aluka binabiyyika Muhammadin nabiyyi rahmah. Ya Muhammad, ya Rasulullah, inni atawassalu bika ila rabbika wa rabbi liyarhamani wa yashfiya mabi. Gusti abdi tawasul. Gusti abdi nyuhunkeun ka Gusti kalawan keagungan Nabi Gusti Muhammad Nabi rahmat. Wahai ya Muhammad, manggil ke Nabi Muhammad, ya Muhammad, ya Rasulullah, kaulah tawasul ku anjeun, ku atas nama anjeun, ka pangeran anjeun, jeung pangeran kaula, supaya pangeran kaula ngasih sayang ka kaula jeung nyageurkeun kana panyakit nu aya dalengeun dina beuteung kaula. Beres ngajerit ka Nabi, datang ka Nabi, dicabak di ku Abdul Malik, geus eueuh panyakit. Harita kene eueuh lagi. Asa bener datang ka Nabi itu luar biasa. Ngan sing sungguh datang ka Nabi itu sing sungguh hati orang. Sing bener-bener kuat ta'aluk na hati orang ka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Langsung harita kene eueuh panyakitna langsung eueuh harita kene. Salah seorang ulama. Naon anjeunna teu damang, ajazatil autibaan mu'alajati. Boga penyakit anu naon? Boga penyakit anu bener-bener luar biasa, parah eta penyakit. Sehingga geus datang berobat ke dokter mana-mana teh kan cager penyakitnya. Ketika datang musim haji kebenaran aya di perkampungan aya jelema nu berangkat haji. Akhirnya nulis surat ke Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Eusin eta surat, ya Rasulullah. Ya kaula boga penyakit anu geus repot. Kaula geus bingung. Geus teu aya dokter anu mampu, anu teu aya tabib dokter anu mampu ngubaran ieu penyakit. Maka kaula datang ka anjeun membawa penyakit tawasul ke anjeun supaya Allah Subhanahu wa taala naon ngalegitkeun kana penyakit kamu. Cek anjeunna ieu surat bikin ka Rasul. Kumaha simpen dina pakuburan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dibawa ya, kudu munggah haji teh. Ketika sampai kana pakuburan Rasul disimpen dina pakuburan Rasul, itu langsung harita penyakit si ulama tersebut langsung cager harita kene. Pakan namana satu mingiko. Makanya Rasul sallallahu alaihi wasallam. Taya teh para hadirin. Nu aya di Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Taya teh diwariskeun ku Allah Subhanahu wa taala ka para aulia na Allah. Di antara pewaris para nabi itu adalah para aulia na Allah Subhanahu wa taala. Nah, di antara para aulia na Allah itu adalah Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jilani qaddasallahu sirrahu. Ya pintuna Gusti Allah teh para wali. Pintuna Gusti Allah teh para guru. Makanya ingat ya, hati urang itu kudu punya hubungan anu kuat jeung para guru. Di mana orang punya hubungan anu kuat jeung guru, berarti orang punya hubungan anu kuat jeung Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Moal bisa orang nyantel ka Rasul, hati teu nyantel ka guru moal bisa. Nah, para wali. Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jilani qaddasallahu sirrahu. Yang itu aja wali kutub. Wali kutub itu adalah khalifatullah, khalifahna Allah. Kan ari asal khalifah anu sabenerna mah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Awasnya. Khalifah anu hakiki itu adalah Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para nabi, para utusan sebelumnya itu pun sami khulafaullah. Kabeh oge khalifah Rasul. Khalifah Allah Subhanahu wa taala. Tapi semua para anbiya, semua para mursalin, mereka jadi khilafah, mendapatkan khilafah. Itu biwasitotin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pelantara Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, kitab Syarah Barzanji. Ya, kitab Al-Kauqabul Anwar, Syarah Barzanji, ya, karangan Syekh Ja'far Al-Barzanji. Karangan mualifna, ya, kan aya karangan Syekh Nawawi, aya karangan mualif, aya karangan mualifna. Agung kitabna. Itu Syarah Barzanji anya nguningakeun aya riwayat. Itu para mursalin, para anbiya sebelum diijad ku Allah Subhanahu wa taala, ya, ke alam ieu, ke alam nyata, ke alam wujud, di alam arwah. Itu kabeh ku Allah Subhanahu wa taala geus akhdul misak Allah. Allah itu geus bikin perjanjian jeung para utusan bahwa di mana wujud Nabi Muhammad, di mana diutus Nabi Muhammad di zaman para nabi tersebut, maka wajib ka para nabi kudu ikut ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Nabi Adam. Nabi Adam sami. Nah, Allah bikin perjanjian jeung Nabi Adam. Lamun lahir Muhammad di zaman Nabi Adam kudu ikut ke Nabi Muhammad. Di zaman Nabi Nuh sami. Nabi Nuh Allah bikin perjanjian jeung Nabi Nuh. Di mana lahir Muhammad, Nuh kudu ikut ke Muhammad. Sadaya para mursalin nu diutus ku Allah Subhanahu wa taala. Sadaya para anbiya nu dijadikeun nabi ku Allah. Eta kabeh Allah bikin perjanjian jeung sadayana. Lamun Nabi Muhammad wujud di zamanna kudu ngikut kabeh ka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Berarti jelas. Nabi Muhammad itu adalah khalifah Allah anu hakiki. Nabi Muhammad adalah khalifah Allah yang sebenarnya. Salian ti Kangjeng Nabi Muhammad, kabeh para utusan eta naon? Wirosah daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Teu bisa jadi khilafah tanpa ikut ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka sakabeh para nabi itu menceritakan tentang keberadaan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan menekankan para nabi ka para umatna, di mana di antara aranjeun kabeh wahai umat ngalaman kana zaman wujudna Muhammad kabeh kudu iman ka Muhammad. Wah, kada. Maka para hadirin, itu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tah, posisi anjeunna digantian ku wali kutub. Nah, kitab Syarah Jurumiyah karangan Syekh Ahmad bin Ajibah, khalifah Allah itu adalah wali kutub. Warisan ti Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, wali kutub ieu menang izin ti Allah Subhanahu wa taala tasarruf fi fil alam. Anjeunna itu bisa menggunakan, bisa tasarruf dina alam. Mendapatkan izin ti Allah Subhanahu wa taala. Maka ulama nguningakeun para arifin, lamun seandainya lau jaza, bahasana lau jaza, lamun seandainya diperbolehkan tawajuh menghadap ka kiblat selain ka Ka'bah, maka Allah Subhanahu wa taala bakal menjadikan kiblatna sakabeh manusia itu adalah wali kutub. Ya cek nama Abdul Saroni ya. Nah, kita marifatu adabil ubudiyah. Lamun seandainya Allah Subhanahu aya kiblat selain Ka'bah, lamun bisa ditawajuhan, urang keur bisa nyang hareup, lamun seandainya bisa nyang hareup keur salat ka salian Ka'bah, maka nu bisa disanghareupan ku urang, nu bisa dijadikeun kiblat itu adalah hatena wali kutub. Nah, sababna, sebab wali kutub itu can pernah manehanana itu teu aya dina hatena sedetik pun, teu pernah poho ti Allah jeung ti Rasulna. Teu pernah poho ti Allah jeung ti Rasulna. Kesempurnaan manusia itu tergantung nilai mahabbahna ka Nabi Muhammad. Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah. Ieu ahli tafsir nguningakeun, sebahagian ahli tafsir nguningakeun turun ka orang kafir Yahudi. Aya sesena mufassirin. Sebahagian ahli tafsir nguningakeun turun aya ayat ka orang Nasrani. Cek sebahagian ahli tafsir nguningakeun turun aya ayat ka orang kafir musyrikin. Ngan Allah ala kulli hal itu ngabatalkeun dina ieu ayat karena pengakuan cinta ka Gusti Allah tanpa didasari teu dibangun di atas pondasi cinta ka Kangjeng Nabi Muhammad. Insyaallah kumaha? Qul in kuntum, bejakeun ku anjeun Muhammad. In kuntum tuhibbunallaha, lamun aranjeun kabeh cinta ka Allah Subhanahu wa taala, maka kumaha? Fattabi'uni, aranjeun kabeh kudu mutabaah. Ai fa'ahibuni, aranjeun kabeh kudu cinta ka kaula bimutabaati, dengan mengikuti sunnah kaula. Terus yuhibbukumullah, ke aranjeun kabeh bakal dicintai ku Allah Subhanahu wa taala. Nah, manusia itu bisa mendapatkan nilai kecintaan dari Allah Subhanahu wa taala, bisa mendapatkan manzilah, martabat di sisi Allah Subhanahu wa taala, itu tergantung nilai kecintaan ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fakullama kana mahabbatuhu wa mutaba'atuhu bin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam akmal, kanat manzilatuhu indallahi akbar. Siksa jalma anu bener-bener kecintaan ka Kangjeng Nabi Muhammad, mutabaah ka Kangjeng Nabi Muhammad itu lebih sempurna, maka manzilahna eta jalma di sisi Allah itu pun lebih sempurna. Maka la yakunul qutbu qutban,
Moal jadi kutub, wali kutub. Illa bi kamali mahabbatihi sallallahu alaihi wasallam wa mutaba'atihi. Moal jadi wali kutub, saha wali kutub angin terkecuali ku kesempurnaan mutaba'ah. Kesempurnaan cinta kakang jeung Nabi Muhammad jeung kesempurnaan mahabbah kakang jeung Nabi Muhammad. Mutabaah kakang jeung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tayeu di antara jelema wa mimmat kamulat mahabbatuhu bin nabi wa mutabaatuhu bihi. Di antara jelema anu sampurna mahabbahna kakang jeung Nabi, sampurna cintana kakang jeung Nabi adalah Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jilani qaddasallahu. Al-Jilani tong Al-Jailani, Al-Jilani. Bukan di kitab Al-Ansabnya Al-Lubab Al-Jilani dikasih jim Al-Jilani. Tanya Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jilani itu luar biasa. Kesempurnaan cinta na jeung mahabbahna ka Allah Subhanahu wa taala jeung kakang jeung Nabi. Buka kurang kitab-kitabna. Ditekankeun ka para muridna untuk selalu mutabaah kakang jeung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya. Untuk selalu. Sehingga Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jilani itu mengatakan tidak boleh ucapan itu keluar tina hawa. Kudu didasari dengan Alkitab, didasari dengan As-Sunnah. Setiap ucapan, setiap pagawean itu kudu ditimbang, dimuazanah dengan Alkitab wa Sunnah. Itu pesan Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jilani qaddasallahu sirah. Tanya Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, dia salah satu di antara jalma mendapatkan wirosah ti Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sehingga jalma anu datang ka Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jilani sama eta jalma datang ka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Penting ya tanya. Luar biasa ya. Ta'aluk jeung para wali itu luar biasa para hadirin. Kapungkur ke musim paceklik, musim naon, musim kemarau, sehingga halakatil mawashi. Binatang loba nu ancur, binatang loba nu pararai, tatangkalan gararib, cai sararaat, nepi ka jelema loba nu maot kalaparan ka hausan. Itu akhirnya naon? Kepala desa mun ayeuna mah. Atawa naon? Amirna di tempat tersebut menyarankan ke masyarakat untuk melakukan sholat istisqa. Itu berulang-ulang dilakukan sholat istisqa, sabada tobat, sabada naon, syarat-syarat istisqa dilaksanakan. Tapi ternyata tidak akan diijabah doa nasi imam ku Allah Subhanahu wa taala. Terakhir poe katilu kabeh jelema masyarakat ngabring ngabring melaksanakan sholat istisqa, beres ngadua si imam, tapi tetap baik cangra we langit teh. Nah, terila datang jelema anu hideung kulitna. Iya, hideung kulitna dina rupana sama sekali eueuh nilaian ieu jelema. Teu berwibawa. Itu manehanana datang langsung ya Rob. Ya. Bihaqima birrosi iskina. Gusti kalawan hak sesuatu nu aya dina sirah kaula iskina. Coba siraman atuh kami teh. Eta telila beres ngomong langsung bergujan harita. Iya jelema ngadua ti kamari berulang-ulangnya istisqa belaan kuat. Sing jarerit sing carerik teu dijabah ku Allah. Tapi nah datang jelema abid anu hideung. Nya orang anu hideung kulitna tapi ngadua ka Allah Subhanahu wa taala langsung diperhatikeun doana. Langsung mendapatkan sambutan anu baik doana. Akhiruhu ditanya, Mang ari amang naon ngadoa ka Gusti Allah Subhanahu wa taala kitu kalawan hakna perkara nu aya dina sirah kaula dua mata nu aya dina sirah kaula geus hujanan kami dihujanan langsung harita keneh. Cek saha cek eta jalmi kieu kaula teh ieu panon kaula ieu pernah ningali hiji jalma anu dicintai ku Allah. Saha Abu Yazid Al-Bastami. Nah, ketika kaula panon kaula pernah ditingalikeun ku Allah, ka hiji jalmi nu ngaranna Abu Yazid Al-Bastami, berarti kaula ieu jalma nu dicintai ku Allah taala. Maka kaula percaya diri ka Allah taala. Pede kaula ka Gusti Allah. Naon sababna? Karena kaula nyaho dicintai ku Allah. Karena panon kaula pernah ningali ka jalma nu dicintai ku Allah Subhanahu wa taala. Ya kakarak ningali, Bang. Tanya acara manakib manehan teh. Tanya acara manakib. Dikarak ningali unggul.
Itu kuat itu. Wali itu luar biasa hubungan wali itu kuat. Maka penting orang ya jeung wali eta kudu ulah disia-siakeun jeung wali itu. Apungkur raya jelema, kumaha sering diulang-ulangnya tapi teu naon diulang-ulang ieu cerita. Apungkur itu aya preman 20 urang. Mana papatungan duit sadinar ewang. Sampai terkumpul uang 20 dinar. Ya duit lain duit saeutik. Nah ngutus salah satu di antara orang eta, ngutus jung anjeun ka pasar meuli alat kaheureyan. Pona berikan karena alat kaheureyan, berikan karena minuman dan sebagainya, urang maksiat ka Allah penting ayeuna. Cek manehanana. Geus urang doraka ka Allah ayeuna. Jelema ieu naon? Rek nyeun acara besar-besaran, lain jang kaalusan. Lain jang perkara, lain jang nu dipikarido ku Gusti Allah. Rek nyeun acara anu teu dipikaseneng ku Allah. Akhirna nu balanja berangkat ka pasar. Diutus salah seorang itu berangkat ke pasar. Datang ke pasar, ningali aya kerumunan hiji jalma. Kerumunan jalma di tempat buah samangka. Eta kabeh jalma nawar hiji buah samangka. Akhirnya mana menyusup masuk kadinya. Nanya ka tukang buahna, "Mang, ieu teh keur naon jelema teh karumpu di dieu?" Tadi teh aya liwat cenah kakau, aya liwat Imam Bisr bin Haris Al-Hafi. Ya kan jelema soleh. Min akabiril aulia. Ngaliwat Imam Bisr bin Haris Al-Hafi. Naon nyabakan buah samangka kaula. Tah nu dicabak eta kabeh jelema pada hayang meuli. Terus panaik-naik harga. Tuh gerak buah samangka ge dicabak ku wali mah kitu. Boga nilai di sisi Allah. Nah, terus kumaha? Ieu jelema can heureun hayo mungkin naik. Geus lah cek manehna, geus dibayar ku kaula 20 dinar. Berapa puluh juta buah samangka. Anu nilainya paling puluhan ribu buah samangka. Tapi kusab dicabak ku wali. Aya asar anu mulia. Sampai ta buah samangka mahal hargana dibayar 20 dinar. Digondol ku manehanana. Datang ka baturna menang buah samangka, kabeh dicarekan ku baturna. Nanti diceritakan dina kitab kumaha dicarekanana. Pokoknya mau dicarekan ku baturna. Teuing bahasana mah kumahanya, muarek nyieun-nyieun bahasa. Tapi cerita itu teu meunang dijieun-jieun ku urang. Ngan fa'ata bahu ikhwanuhu. Ku batur-batur dicarekan. Pokoknya mana geus urang eta urang dahar lah, urang pesta samangka ini. Dibelah nya samangka 20. Didahar samangka tersebut. Maka dengan keberkahan masih syarif, keberkahan sentuhan seorang jalma, seorang nu dicintai ku Allah Subhanahu wa taala. Min akabiril aulia, bahkan min rijali risalah. Di antara tokoh nu disebutkan dina kitab Risalah Kusyairiyah. Itu jelema nu tadina rek maksiat ka Allah Subhanahu wa taala kabeh harita meunang hidayah ti Allah Subhanahu wa taala. Nu tadina rek bubungahan, rek cocorakan, rek seuseurian. Maksiat ke Allah Subhanahu wa taala penting harita kabeh ceurik menyesali karena dosa perbuatan maranehan. Berkahna ieu sentuhan para wali da Allah Subhanahu wa taala sampai ieu jelema nu 20 urang nu tukang maksiat teh tadina kalawan berkahna buah samangka nu disentuh ku Imam Bisr bin Haris Al-Hafi kabeh harita jadi muridnya Imam Bisr bin Haris Al-Hafi. Ya penting kuatna hubungan jeung para wali seperti itu. Dipandang ku Allah Subhanahu wa taala. Dina kitab Minhatul Ilah radhiyallahu anhu, kitab Minhatul Ilah. Karangan Al Habib Salim bin Hafid. Akina Habib Umar bin Hafid aya kitabna. Itu aya jelema. Manehanana tukang maksiat ka Allah Subhanahu wa taala. Tukang maksiat ka Allah Subhanahu wa taala. Ngan hiji waktu manehana ngaliwat kana salah satu rumah walina Allah Subhanahu wa taala hilap deui eta namina nya. Nami walina hilap deui. Ngaliwat ka salah seorang rumah walina Allah Subhanahu wa taala. Itu ketika sampai ketika ret ngaliwat ka imahna, nah maka hayang ngalieu kan wae di jero maka hayang ngalieu ka eta imah. Barang pas ngalieu ka imah, pantona keur terbuka. Si wali tersebut keur cari. Eta wali, geudai wali panu ngapoe ge setiap detik, setiap saat
mendapatkan nadroh pandangan ti Allah. Itu ketika red kaeta wali langsung pandangan wali kena kaeta jalma. Langsung harita kene manehanana. Maka hayang cerik, hayang tobat, inget karena dosa. Pandangan wali seperti itu. Karena penting orang kudu minang datang ka wali teh eta. Datang ka pakuburan sering urang, kudu sering. Punya hubungan, punya ikatan jeung para wali. Itu datang ka wali tersebut langsung harita kene inget karena dosa. Segrup cerik harita kene hayang tobat. Sampai taba wa hasunat taubatu, tobat bagus tobatna ka Allah Subhanahu wa taala. Wahakada. Itulah nador para wali na Allah Subhanahu. Tapi penting man ya hubungan jeung para wali teh kurang kudu dibikin dengan erat. Maka mudah-mudahan di acara tong ayeuna hungkul. Setiap tahun acara haulan Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jilani ayo gelar ku urang. Ya. Naon urang bikin hubungan, punya intisab, punya hubungan anu kuat jeung Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Kapukur aya jelema kana fasikon. Yuksirul ma'asi wa dunub. Aya jelema nu fasik tukang maksiat. Lobakeun dosa ka Allah Subhanahu wa taala. Wa kana lahu ma'rifatun bi Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Eta jelema ngabogaan pengenal kenal jeung Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jilani wa yuhibbuhu, cinta ka Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Ya jelema fasik, ya jelema bodoh, fasik ya jelema. Tukang maksiat ka Allah. Ngan cinta ka Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Maut manehanana. Ketika maut ditanya ku malaikat munkar wa nakir di pakuburan. Cek wallahu alam ya ye nuki dina kitab. Kitab Rijul Khatir. Cek ditanya ku Tuan Syekh Abdul ku malaikat munkar wa nakir, "Man rabbuka?" Sa pangeran anjeun? Abdul Qadir. Tanya pangeran Abdul Qadir, coba. Jelema bodona kebangetan. Cek malaikat bingung. Ngajawab tapi salah ya jawabanana. Man rabbuka? Sa pangeran anjeun? Abdul Qadir. Tanya di wa man nabiyuka? Nabi anjeun saha? Abdul Qadir. Wa ma dinuka? Agama anjeun? Abdul Qadir. Eta di tiap ditanya ku malaikat munkar wa nakir, man rabbuka, ma dinuka, ma ikhwanuka dan sebagainya, jawaban ku hiji Abdul Qadir. Pertanyaan anu berbeda, jawaban ku hiji Abdul Qadir. Malaikat akhirna kumaha bebeja ka Allah taala Gusti. Ya jelema teh ongko ngajawab tapi jawabanna salah. Naon Abdul Qadir kabeh oge. Insyaallah kumaha? Geus siksa sakumaha miskin. Siksa sakumaha miskin. Sesuai dengan keadilan Allah ya harus disiksa. Ketika datang malaikat munkar wa nakir datang rek nyisa ta jelema datang. Ruhna Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Cek Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jilani sok tanya, kaula nu ngajawab. Is'al wa ana yujib. Wa ana ujib. Sok tanya, kaula nu ngajawab. Malaikat tadi titah nanya. Naon? Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jilani piraku. Sok ayo tanya. Ya jelema upang nyaho terkecuali ka kaula. Maka kaula rek kajawabna. Akhirnya malaikat balik deui ka Allah Subhanahu wa taala, kumaha Gusti? Eca Allah siksa we. Datang malaikat rek nyisa, pan direbut ku Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, alat siksana. Cek Tuan Syekh Abdul Qadir anjeun ke rek nyiksa, ka ieu jelema neraka jeung surga diduruk ku kaula. Heudah tasawuf teh kitu. Ya boga izin ti Allah teh jadi masalah rek ngomong kumaha oge. Daya izin ti Allah. Dalam arti kata di surga moal senang, di akhirat moal sangsara. Di neraka moal sangsara. Ieu teh jelema teh upanganya terkecuali kaula geus. Ieu jelema bakal dihampura dosana ku Allah Subhanahu wa taala. Akhirnya aku laporan di malaikat cek Allah Abdul Qadir Habibi. Abdul Qadir teh kakasih kaula cek Allah. Jelema nu cinta ka Abdul Qadir teh sarua kakasih kaula. Maka fa ghafartu. Kaula dihampura dosana eta jelema. Wasilah naon? Wasilah naon? Wasilah aya ikatan jeung saha? Jeung Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jilani kedas wae bisa. Penting urang kudu boga hubungan, man. Komo urang lahnya. Aya hubungan jeung Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Sering ku urang hadiahan. Alhamdulillah di Cirangrang banyak berjalan siap nang aya we tiap imah nyen acara manakib. Ya mudah-mudahan urang kasyafaatan ku Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Sebab ieu jelema bakal menang izin nyafaatan setiap jelema nu punya hubungan jeung anjeunna. Maka pentingnya hubungan jeung para wali na Allah Subhanahu wa taala.
Teu aya cek Nabi kan gitu, humul qaumul alladzina la yashqa jalisuhum abada. Mereka itu adalah kaum-kaum, setiap orang yang pernah duduk bersama mereka, cinta kepada mereka, la yashqa jalisuhum abadan, moal cilaka untuk selamanya. Urang ayeuna ye diuk di tempat semata-mata urang hiji dorongan motivasina mahabbatun nabi, mahabbatul aulia, cinta ka nabi, cinta ka para wali. Mudah-mudahan urang kumpul nya atau cicing di hiji tempat anu mana urang di tempat tersebut urang moal nganse atau moal ngarasaan kana siksa Allah Subhanahu wa taala. Dibarakati an-nabi wa bibarakati aulia illah. Kawan berkana Kangjeng Nabi jeung berkana para walina Allah Subhanahu wa taala. Itu luar biasa pandangan para wali. Karena naon? Da kitu boga tasarup ti Allah Subhanahu wa taala. Boga tasarup aya izin tasarup bisa bisa mengolah dunia mereka itu. Tertawa wali kutub itu mereka bisa mengolah dunia. Muncul aja hancur ya dunia hancur. Itu kalawan izin Allah Subhanahu wa taala sadayana. Nah, sepertilah Tuhan Syekh Abdul Qadir Al-Jilani qaddasallahu sirrahu, Sultanul Aulia, sultana para wali, rajana para wali. Karena memang anjeunna kutub di zaman hari. Nah, maka mudah-mudahan orang menang bagian tina berkana Tuhan Syekh Abdul Qadir Al-Jilani qaddasallahu sirrahu. Mudah-mudahan ya orang terus dirawat ku urang. Ya kan ya gudang ya teh nya. Ya teh gudang harta karun penting urang kudu dirawat. Ngan alus saya di Cihamerang sok di acara haul itu digelar teras ya. Kadang tiap bulan teras haulan kan haulan Imam Ghazali, haulan Tuan Syekh Abdul Qadir Jilani, haulan Abi Hasan Sadiq teras, haulan Ibnu Malik teras. Penting orang punya ikatan, punya hubungan jeung para wali Allah Subhanahu wa taala. Seorang mau bisa gede lamun teu ku para wali ya. Mau bisa gede lamun teu ku para wali Allah Subhanahu wa taala. Penting orang punya hubungan, punya ikatan jeung para wali Allah taala. Penting orang punya hubungan jeung Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sok sing sering baca sholawat ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Itu Imam Syafi'i radhiyallahu anhu kitabihya diuningakeun. Itulah matufiya ba'da wafatihi ruya fil manam. Sabada wafatna anjeunna kaimpenkeun dina dina impian. Taras Imam Syafi'i. Ma fa'alallahu bi. Bagaimana? Anjeun ku Allah dikumahakeun. Di akhirat ku Allah dikumahakeun. Cek Imam Syafi'i alhamdulillah kaula ieu teu dihisab ku Allah Subhanahu wa taala. Yadkhuluna jannata bighairi hisab. Di antara jelema nu asup ka surga tanpa hisab. Ku anjeun bisa mendapatkan di mana tahadihil rutbah. Anjeun dengan apa bisa mendapatkan martabat ieu? Cek Imam Syafi'i bisolati ala Nabi sallallahu alaihi wasallam bi kitabi ar-risalah. Sebab dengan segat sholawat ka Kangjeng Nabi nu tulis dina kitab Ar-Risalah mana sallallahu ala Muhammadin kullama dzakarahu dzakirun wa ghafala an dzikrihil ghafil. Itu dengan bacaan segan sholawat eta Allah seneng, Allah ridho langsung. Imam Syafi'i itu mendapatkan nilai anu spesial ti Allah. Naon cenah? Tidak dihisab ku Allah Subhanahu. Ya dukhuluna jannata bigo. Ya dukhulul jannah bigo hisab. Ibarakati sholawat. Ruya Mistah ba'da wafati wa kana majinan fi hayati. Mistah ye sabada wafatna kaimpenkeun kana majin teh ai qalilal haya jelema kurang kaera kurang haya jelema kurang kaera kumaha kurang pedulian hirupna kurang pedulian rek kumaha wae ge wah kaera we majin disebutna itu sabada wafatna mainna kaimpenkeun ma fa'alallahu bik hei anjeun ku Allah dikumahakeun cek Mistah oh kaula ku Allah diistimewakeun dihampura kesalahan kaula ku Allah Subhanahu wa taala. Kok kenapa anjeun bisa dihampura kitu? Cek Mistah, kaula teh kieu. Kaula asup di hiji majelis. Seorang mualim itu anjeunna ngucapkeun qala nabiyyu. Nah, ketika diberikan qala nabiyyu, kaula ngagorok nu tarik Allahumma sholli ala sayidina Muhammad. Maka ketika kaula ngagorowok tarik kabeh jelema milu baca sholawat. Nah, maka meunang pangampura ti Allah teh ku eta kaula. Baca salawat ke Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu hubungan anu kuat penting jeung Kangjeng Rasul itu hubungan anu kuat nya. Sok sing kita baca salawat ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tong nu paranjang teuing. Beh teu bosen nafsu urang. Dari nafsu pun bungan dipakai ibadah teh. Geus saya bacaana sallallahu ala Muhammad. Terusna salawat Jibril.
Atau sana sholawat rahmah. Nah kita bab sholat diingatkan jelema baca sholawat sallallahu Muhammad itu turun 70 dibukakan kalau 70 pintu rahmat. Karena sallallahu ala Muhammad. Itu kudu panjang ting bacaan sholawat. Sing penting orang nu sungguhna meungkeut ta'alluq hubungan jeung saha. Ini Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya pentingnya bacaan sholat itu penting. Sering diceritanya diulang-ulang. Kapungkur kan aya jelema maksiat da kitab dina kitab Qasaisul Kubro juz awal karangan Imam Suyuti diuningatkeun. Itu aya jelema anna rajulan asallaha mi'atai sana. Jelema maksiat ka Allah 200 tahun ini diulang-ulang sering cerita. Kan bilancan ngadangukeun. Anna rajulan asallaha mi'atai sana. Jelema lalaki maksiat ka Allah 200 tahun. Pentingna maksiat, beurangna maksiat ka Allah Subhanahu wa taala. Ketika maut ya jelema maka romahu Banu Israil fil mazbalah. Orang Bani Israil dilemparkan ke tempat sampah. Akhirnya Allah Subhanahu wa taala paling wahyu ka Nabi Musa. Wahai Musa, urus tuh mayat kakasih kaula urus jeung Allah. Ieu mayitna dilemparkeun teu diurus teu dipandian, geus dilemparkeun ka tempat sampah supaya dihakan ku anjing bangkena. Kusab naon? Katinggalina ku orang Bani Israil ieu jelema teu pernah bager ka Allah. Kan maksiat ke salineng-inengna ka Gusti Allah. Akhirnya Nabi Musa kaget, Gusti pan geus diponis ku orang Bani Israil. Qad hakama Banu Israil bi annahu asokama mi'ata isna. Ipan jelema geus maksiat ka non diponis ku Bani Israil, ieu jelema maksiat ka anjeun 200 tahun. Cu Allah bener ya jelema geus maksiat ka kaula wa kadari. Ya jelema geus maksiat ka kaula, anjeun apa teh? Ila annahu kullama fataha kitabat Taurat. Ieu si jelema setiap kali buka kitab Taurat, wa wajada isma Muhammadin, menemukan di kitab Taurat aya jenengan Muhammad, maka kumaha? Ieu jelema langsung akhadha wa qabbala. Langsung ieu jenengan Muhammad diambil diciuman ku manehanana. Geus diciuman terus wa nasabahu wa ja'alahu baina ainai. Dijadikeun ngaran Muhammad dina antara dua socana. Ta'zim ka jenengan Muhammad. Wa shalla alaihi marratan wahidah. Baca sholawat ka Nabi Muhammad sakali. Setiap kali manehana menemukan ngaran Muhammad diciuman. Baca sholawat ka Nabi Muhammad sakali. Maka fasyakartu lahu dzalik. Kaula mensyukuri kana perbuatan ieu jalema. Wa ghafartuhu. Kaula ngampura kana sakabeh dosa jelema. Wa zawwajtuhu bi sab'ina haura. Ku kaula ieu jelema dikawinkeun jeung 70 bidadari jeung Allah. Padahal jelema teu pernah ngangse bager ka Allah teu. Teu pernah ngangse madrasah, teu pernah ngangse masjid ieu jelema. Tapi tingali cinta ka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bisa mendapatkan nilai anu mulia spesial di Allah Subhanahu wa taala. Maka ya penting ya bacaan sholawat teh ulah disia-siakeun ku urang. Di zaman Imam Hasan Basri, anam roatan tuwfiyat laha ibnah. Hiji awewe, hiji ibu-ibu mainan ngabogaan anak parawan, maut. Tak isi budakna tukang maksiat ka Allah. Ngan lila. Ya si indungna teu pernah nyaho karena kondisi kumaha budakna. Akhirnya fajaat ila al-Imam Al-Hasanil Basri. Datang ke Imam Hasan Basri. Cerita ibu-ibu, ya Imam. Ya kaulah teh boga anak geus maot tapi kaulah hayang nyaho kabarna di akhirat kumaha. Penasarannya. Hayang nyaho kabar kumaha anak ieu sok sieun cilaka atau cilaka senang atau susah. Cek Imam Hasan Basri kieu di mana anjeun hayang ningali hayang nyaho kondisi anak anjeun ieu salat bada isya, salat 4 rakaat. Tiap salat bada Fatihah bacaan naon? Baca surah sabada Fatihah baca surat Al-Haqqumut Takasur. Akhirnya diamalkeun tah. Nu dituduhkeun anu dituduhkeun ku Imam Hasan Basri diamalkeun kaifiat tersebut. Sampai akhirnya manehna ditakdirkeun bisa ningali jadi anakna. Nah, kaget ketika ningali anakna keur aya dina adilna Allah, keur disiksa ku Allah Subhanahu wa taala, anakna dipakaian ku baju tina timah anu panas. Nah, bari diborgol. Suku jeungreungna diborgol. Sedih indukna ningali kondisi anakna dalam keadaan tersiksa. Maka datang ke Imam Hasan Basri, nangis ke Imam Hasan Basri. Kunaon cek Imam Hasan Basri? Kaula teh alhamdulillah ditinggalikeun majeng anak kan kaula teh naon? Anak kaula ieu dalam disiksa ku Allah Subhanahu aya dina siksaan Allah. Oh, gitu cek Hasan Basri. Nah, pentingna Hasan Basri ngimpi. Kanahu fi rawdatin min riyadil jannah. Seakan-akan mana aya di patamanan surga. Nah, di patamanan tersebut aya hiji gedung. Di eta gedung aya kursi. Di eta kursi aya jariyatun hasna. Aya awewe anu geulis.
Terus di pakaiannya alaiha taj. Dina sirahna aya aya mahkota. Nah terus cek eta awewe, wahai Hasan Basri, atarifuni. Anjeun apa teh ka kaula? Saha anjeun cek Hasan Basri? Kaula teh ana benatu manjaatka. Kaula teh anakna perempuan nu datang ka anjeun. Terus anu minta ka anjeun hayang nyaho kana kondisi nu jadi anakna. Cek Hasan Basri, kok inung anjeun nyaritakeun ka kaula anjeun teh dalam siksaan Allah Subhanahu wa taala? Oh cek eta si anakna, bener kaula teh memang 70.000 urang kaula teh keur disiksa ku Allah Subhanahu wa taala. Ngan pedah pamarro ba'du sholihin ala qabri. Ngan di tengah-tengah kaula keur disiksa ku Allah Subhanahu wa taala marro ala qabri ba'du sholihin. Sebahagian jalma soleh datang ngaliwat kana pakuburan kaula wa shalla ala nabi sallallahu marratan wahidah. Terus baca selawat ka Kangjeng Nabi sabalik wa ja'ala sawabaha alayya. Nah terus ngajadikeun pahalana dihadiahkeun ka kaula. Tah maka dengan berkahna bacaan sholawat eta, maka tinggal di kondisi kaula mendapatkan anugerah ti Allah anu sakieu gede. Makanya di mana orang liwat ka pakuburan indung bapa kaula, bacaan sholawat hadiahkeun ka indung bapa kaula. Ka indung bapa urang nya, urang ieu ngaliwat pakuburan indung bapa, hadiahkeun bacaan sholawat ka Nabi, hadiahkeun ka indung bapa urang. Ca insyaallah bakal menang keistimewaan di Allah Subhanahu wa taala. Ya pentingnya gitu, cara orang punya hubungan jeung Nabi, cara orang punya hubungan jeung wali. Insyaallah orang moal sangsara. Insyaallah orang moal naon? Moal hirup malarat moal mah. Asal punya hubungan jeung Nabi, punya hubungan jeung urang alhamdulillah tiap muludan bisa muludan, tiap rajaban bisa rajaban. Ieu teh naon? Ieu teh salah satu berkat hubungan orang jeung Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hayo terus sampai ka maut orang terusnya tanam dina hati keluarga orang bahwa orang itu kudu bener-bener punya ikatan, punya hubungan jeung orang-orang yang dicintai ku Allah Subhanahu wa taala. La tahzan innallaha ma'ana. Id qala li sahibihi la tahzan innallaha ma'ana. Jadi ingat suhbah, hubungan, punya ikatan, punya ta'alluq jeung orang-orang nu dicintai ku Allah Subhanahu wa taala. Eta teh bisa ngajadikeun sabab leungitna ka susah, leungitna ka bingung, leungitna ka hariwang dina hati urang. Jeung urang akan mendapatkan sirrul ma'iyah, rahasia kebersamaan jeung saha? Rahasia kebersamaan jeung Allah Subhanahu wa taala. Urang bakal selalu disertai ku Gusti Allah, keur sare disertai ku Allah, keur hudang disertai ku Allah, keur kumaha wae pun urang bakal menang nusroh pertolongan ti Allah Subhanahu wa taala. Sakaya deui mudah-mudahan urang kumpul dina ieu patempatan sing menang naon menang pertolongan ti Allah Subhanahu wa taala. Nu boga kasusah kariweuh dileungitkeun kasusah jeung kariweuhna. Boga hutang sing kabarayar hutang. Nu boga kahayang sing dibuktikeun, sing diijabah ku Allah Subhanahu wa taala kahayangna. Kitu we lah. Cekapnya kapaham. Hadza wal afu minkum wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.